Rap, Yara ka dieu. Aya naon, Rap? Yara maneh geus di mana? Karek we balik ke ondangan. Nah, teu ngajak kolek bareng. Aya maneh lila urang mah lapar manten. Urang mah ngabejaan ka mana mendingan tong dari ka ondanganna. Nah, emang nak kunaon kitu? Ada urang nyikolah apes. Emang maneh apes kunaon? Ahorem dicaritakeun lagi malah nalangsa. Nah, make nalangsa emang sedih kunaon? Pan urang teh prasmanan dagingna teh laleutik. Emangna daging naon kitu? Daging sapi. Kan aya daging badak hiji kurang dibawa. Ari pek teh dagingna teh teu asak. Nah, atuh kumaha make didahar? Nya maksakeun we da lebar meunang mayar. Malahan duitna ge meunang nginjem can kabayar. Urang mah kakara ngadahar daging tepikeun ka soak. Soak emang soak kunaon kitu? Atuh da ripuh ngadahar dagingna oge tepikeun ka Ciremayan Cimata. Nah, maneh mah ngadahar daging teh malah sedih. Rek teh sedih kumaha nu didaharna ge laja. Pokona ayeuna mah urang mah dendam ka laja teh. Mun hayang panggih jeung laja dicacag urang. Sing sabar we nya ya. Teu sangka maneh jadi korban laja.